Bismillahirrahmanirrahim. Al-Anfal. Qauluhu aridawuhan Allah lapad yas'alunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul. Yas'aluna nanyakeun kaum ka anjeun anil anfal tina masalah gonimah. Kul ucapkeun ku anjeun al anfal ari gonimah eta lillahi milik Allah war rasuli jeung rasul. Bataku maka kudu sieun aranjeun kabeh Allah ka Allah wa aslihu jeung kudu mereskeun atawa ngaluluskeun aranjeun kabeh idzata yaudata bainikum ka anu ngabogaan hubungan aranjeun kabeh. Qala sa Ibnu Abbas al-anfal ari anfal eta al-maghanim pirang-pirang ghanimah. Qala sa Qatadah hikum ari lapad hikum eta al-harbu perang. Yo kalau dibahasakeun naon lapad nafilatun atiyah. Ari lapad nafilatun eta atiyah beberean. Hadasana sa Muhammad bin Abdurrahim hadasana sa Sa'id bin Sulaiman akhbaruna sa Husaim akhbaruna sa Abu Bashar an Sa'id bin Jabir qala itu Sa'id. Qultu ngucap kami Ibnu Abbas radhiyallahu anhu suratul anfal ari surah al-anfal Suratul Anfal ari surah Al-Anfal qala eta Ibnu Abbas nazalat geus lungsur itu surah fi badrin dina perang Badar. Asyaukah ari lapad syaukah eta al-haddu kagagahan murdapin nya Murdapin ari lapan murdapin eta paujan ba'da faujin saalutan dan maksudna ieu saalutan teh kana panah ya bukan panah alutan cik urang mah lamun bangsa panah mah bertubi-tubi terus-terusan. Rodipani wa ardipani ari lapad rodipani wa ardipani eta jaa datang itu rodip ba'di dina sabanda kami. Zuku ari lapad zuku eta basyiru ngasaankeun kaum wajar ribu jeung nyobaan itu kaum. Tak dina doa nih aya mujarrobatun artina mujarrobatun teh geus dicoba. Walaisa jeung teu aya hada ari ieu eta min dzauqil fami tina anu sok diasaan ku cangkem lain ku cangkuletah meureunnya kuletah. Jadi bahasa duku teh lain ngasaan kuletah. Duku di dinya malin amis haseum pait tiis. Payar kampayar kumu ari lapad payar kumuhu eta yajma'u ngumpulkeun hukana itu umma. Syardun eta syirdun. Ari lapad syirdun eta firqun misahan. Wa injanahu jeung ari lapad injanahu eta tolabu nyuprih aranjeun. Yashonu ari lapad yashonu eta yaglibu ngalindi. Wa qala sa Mujahid mukaan ari lapad muka eta idkhalu asabihim. Ngasupkeun pirang-pirang ramona itu kaum fi apwaihim dina pirang-pirang sungutna itu kaum. Wa tasdiyata sopir jeung ari lapad tasdiyatu sopir lias butu tegasna netepkeun itu kaum ka anjeun liah bisu tegasna deui wae nahan itu kaum kaka anjeun. Inna syarra dawab sanyana panggoreng-goreng nasato indallah mungguh Allah eta asummu anu torek albukmu anu piru. Alladzina tegasna jalma-jalma la yaqiluna anu henteu boga akal anu teu berakal itu ladzina. Hadasana sa Muhammad bin Yusuf hadasana sa Warqa ani ibni Abi Najih an Mujahid an Ibni Abbas inna syarra dawaba indallah as-summul bukmul ladzina la yaqilun. Qala Ibnu hum ari itu ladina eta nafarun golongan min bani Abdiddar ti turunan Abdiddar. Ya ayyuhalladzina amanu istajibu kudu nyubadanan aranjeun kabeh lillahi ka Allah wali rasul jeung ka utusan Allah idada'a di mana-mana ngagero itu Allah jeung rasul kum ka aranjeun kabeh
Lima karena perkara yuhyi anu ngahirupkeun Allah kum karajan kabeh wa alamu jeung kudu nyaho aranjeun kabeh anallah hasanya Gusti Allah yahulu eta ngahalangan Allah bainal mari antara hiji jalma wa qalbihi jeung hatena hiji jalma itu marun wa annahu jeung sanyana itu marun ilaihi ka Allah tusyaruna eta bakal dikumpulkeun kabeh. Istajibu ari lapad istajibu eta ajibu nyubadanan la lima yuhyikum ari lapad lima yuhyikum eta yasluhu yuslih ngaluluskeun Allah kum karanjeun kabeh. Hadasani sa Isa kabarana saharo hadasana sa Syu'bah an Khubayb bin Abdurrahman samitu ngadangu kami Hafs bin Asim ya hadisu nyaritakeun itu Hafs an Abi Sa'id bin Ma'la radhiyallahu anhu qala itu abi kuntu bukti kami usolli eta salat kami pamarot teras ngalangkung bika kami sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal teras ngagero Kangjeng Nabi nikah kami palam ata tuluy teu datang kami hukana Nabi hatta salat itu sehingga yen rapih salat kami. Sumata itu tuluy datang kami hukana Nabi. Pakola mangka nyarios Kangjeng Nabi. Ma eta naon mana anu nyegah itu maka ka anjeun antatia kana yen datang anjeun ka kami. Alam yakul nahan teu ngadawuhkeun salo Gusti Allah kana ayat ya ayyuhalladzina amanu stajibu lillahi walir rasul idza da'akum sumakola tuluy nyarios Kangjeng Nabi. Lau alimanna yakin rek mere apal kami ka anjeun a'dzama suratin kana pangagung-agungna surah fil Qur'an dina Al-Qur'an qabla an akhruja dina samemeh yen kaluar kami pada haba mangka berangkat sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyahruja karena keluar karena supaya keluar pada kartu mangka nyarita kami lahu ka Nabi. Wa qala sareng nyarios Mu'ad hadasana sa Syu'bah an Khubayb sami'a itu Khubayb Hafson ka Hafas sami'a itu Hafas Aba Sa'id ka Aba Sa'id rajulan tegasna hiji lalaki min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam bihadza kana ieu hadis waqala Nabi iya ari itu ayat eta alhamdulillahirabbil alamin as-sab'ul masani anu 7 al-masani anu di dua kalian. Wa idza qalu jeung dina waktuna ngucap itu kaum Allahumma in kana hadza huwal haq Allahumma nun Gusti in kana lamun bukti naon hadza ieu Quran huwa eta ari itu da eta al haqu bener min indikati sandingeun Gusti fa amtir maka muga ngahujanan Gusti alaina ka urang sadayana hijaratan kana batu minas sama'i ti langit au itina atawa ngadatangkeun Gusti na ka abdi sadaya bi adzabin alim kana siksa anu nganyerikeun. Qala Ibnu Uyainah mas sama tenyebut sallallahu ta'ala Allah ta'ala matoron kana lapad matoron fil Qur'an dina Al-Qur'an illa adzaban kajaba kana siksa wa tasmihi wa tusammihi jeung nyebut hukana itu mator sal arabu urang Arab al goes kana goes hujan wa huwa sareng ari itu goes eta qaulu ta'ala dawuhan Allah ta'ala yunzilul goisa mim ba'di maqonatu yunzilu nurunkeun itulah di al-ghaisa kana hujan min ba'di matina sabada perkara qonatu anu putus asa itulah dina. Hadasani sa Ahmad hadasana sa Ubaidillah bin Mu'ad hadasana sa Abi hadasana sa Syu'bah an Abdul Humaid wa itu Abdul Humaid eta Ibnu Kurdin sahibuz Zayadi baladna Zayadi sami'a ngadangu itu Abdul Humaid Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala sa Abu Jahlin Abu Jahal Allahumma in kana hadza huwal haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan minas samai yawitina bi adzabin alim fa nazalat rasungsur naon ayat wa makana Allahu yu'adzibahum wa anta fihim wa makana jeung moal bukti sallallahu Gusti Allah yu'adziba eta nyiksa Allahum ka kaum wa anta bari ari anjeun eta fihim tetep di itu kaum. Wa makana jeung moal bukti sallallahu Gusti Allah mu'adziba eta nyiksa Allahum ka kaum wa hum bari ari itu kaum eta yastaghfiruna istighfar itu kaum. Wa malahum jeung teu aya pikeun itu kaum naon Allah yu'adziba yen nyiksa hum ka itu kaum sallallahu Gusti Allah wa hum bari ari itu kaum eta yasudduna nuju itu kaum anil masjidi ka masjid al masjidil haram ka masjidil haram al ayat wa makana Allahu yu'adzibahum wa anta fihim wa makana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Hadasana sa Muhammad bin Nadhr hadasana sa Ubaidillah bin Mu'ad hadasana sa Abi hadasana sa Syu'bah an Abdul Humaid sahibiz Zayadi sami'a Anas bin Malik qala itu Anas qala
Saha Abu Jahlin Allahumma in kana hadza huwal haqqu min indika fa'amtir alaina hijaratan minas samai yawitina bi'adzabin alim. Panazalat maka lungsur ayat wa makanallahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa makanallahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Wa ma lahum alla bi'adzibahum wallahu wa hum yasudduna 'anil masjidil haram al ayat. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnah wa qatilu jeung kudu perang aranjeun kabeh hum ka itu kaum hatta la takun sehingga yen teu bukti naon fitnatun fitnah. Hadasana sa Hasan bin Abdul Aziz hadasana sa Abdullah bin Yahya hadasana sa Haywa an Bakar bin Umar an Bukair an Nafi an Ibni Umar radhiyallahu anhu ana rajulan sanyana hiji lalaki jaita datang itu rajul hu ka itu Ibnu Abbas maqala mangka nyarita itu rajul ya Aba Abdurrahman he Aba Abdurrahman ala tasmaunahan teu ngadangu anjeun makana perkara zakaro anu geus nyaritakeun salogus salopi kitabihi dina kitab Allah. Lapad wa in taifatani minal mu'minin naktatalu ila akhiril ayat. Wa in taifatani jeung lamun dua golongan minal mu'minin ti mukminin iktatalu eta perang itu mukminin ila akhiril ayat. Pama mangka ari naon yamnawan nyegah itu maka ka anjeun Allah tuqatil kana yen henteu perang anjeun kama sapertikeun perkara zakaron geus nyaritakeun salogus Allah fi kitabih dina kitab Allah. Faqala itu Ibnu Umar tadi teh meureunnya. Sanes Ibnu Abbas. Ya abna ahi he anak lalakina dulur lalaki kami aktaripu katipu kami bihadhil ayat kalawan ieu ayat wala uqatilu jeung henteu ari perang kami eta habu leuwih dipilih leuwih mika cinta ilaya munggu kami min an taru tinimbang yen nipu kami bihadhil ayat kana ieu ayat allati anu yaqulu ngadawu sallallahu taala Allah taala wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan ila akhiriha wa man sajal mana yaqtul anu perang atau anu ngabunuh itu man mukminan ka hiji jalma nu iman muta'ammidan barina anu ngahaja-haja ila akhiri ayat di ira akhiriha ayat. Qala itu rajul fa inallaha sayana Gusti Allah yaqulu eta ngadawu Allah wa qatiluhum hatta la takuna fitnah wa qatilu jeung kudu perang aranjeun kabeh hum ka itu kaum hatta la takuna sehingga yen teu bukti naon fitnatun fitnah. Qala sa Ibnu Umar qad fa'alna nyata geus migawe kami ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kana dina waktuna bukti naon al-islamu Islam qalilan eta saeutik fakana mangka bukti sa rajul lalaki yaftanu eta mitnah itu si rajul fi dinihi dina agamana rajul. Imma yaqtulu bohnaha merangan itu kaum huka itu si rajul wa imma yusiku jeung bohnaha dipercaya itu kaum atau nya kaum huka itu si rajul hatta kasura sehingga yen loba naon al-islamu Islam falam takun tuluy henteu bukti naon fitnatun fitnah falamma ra'a mangka samang-sama ningali itu Ibnu Umar annahu sanyana itu rajul la yuwafiq eta henteu ngakuran itu rajul hu kana itu kaul pima dina perkara yuridu anu ngamaksud itu Ibnu Umar. Kala nyarita itu rajul fama qauluka fama mangka eta naon qauluka ari ucapan anjeun fi aliyin wa Utsman di al Sayyidina Ali wa Utsman sareng Sayyidina Utsman. Qala sa Ibnu Umar ma qauli ma eta naon qauli ari ucapan kami fi aliyin di Sayyidina Ali wa Utsman sareng Sayyidina Utsman. Amma Utsman anapun ari Sayyidina Utsman maka napakana mangka bukti sallallahu ta'ala ashalu Gusti Allah qad afa eta nyata geus ngahampura Allah anhu ti Sayyidina Utsman. Pakaritum tuluy mikange wa aranjeun kabeh ayyam fa kana yen ngahampura Allah anhu ti Sayyidina Utsman. Wa amma Ali jeung anapun ari Sayyidina Ali fa fabnu ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mangka eta putra lalaki paman Rasulullah sallallahu paman ti bapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa khatanuhu jeung nu jadi mantuna Kangjeng Nabi wa asara jeung isarah itu Ibnu Umar biadihi kalawan pananganna Ibnu Umar wa hadihi jeung ari ieu eta ibnatuhu budak awewe Kangjeng Nabi au bintuhu atawa lapat bintuhu Nabi haitsu tarauna sakira-kira nempo aranjeun. Hadasana sa Ahmad bin Yunus hadasana sa Zuhair hadasana sa Bayan an Wabaroh hadasa geus caritakeun itu Wabaroh kana itu hadis qala itu Wabaroh hadasani sa Sa'id bin Jabir qala itu Sa'id kharaja geus kaluar alaina ka urang sadayana au ilaina atawa ka urang sadayana sa Ibnu Umar faqala sarajulun kaifa eta kumaha taron ningali anjeun fi qitalil fitnah dina merangan fitnah faqala Ibnu Umar wa hal tadri jeung naha apal anjeun ma eta naon al fitnah tu ari fitnah
Karena bukti sa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yuqatilu eta perang merangan Kangjeng Nabi al musyrikin ka musyrikin wa kana sareng bukti naon adkhulu asup alaihim ka itu musyrikin eta fitnatun fitnah walaisa jeung teu aya eta ka kitalikum teu walaisa jeung teu aya itu duhul ka kitalikum sapertikeun merangan arajen kabeh alal mulki ka raja. Ya ayuhan nabi haridil mu'minina alal qital. Ya ayuhan nabi eling-eling nabi haridi kudu ngagegereh anjeun al mu'minina ka mukminin alal qitali kana perang. Iyakun lamun bukti mingkum ti aranjeun kabeh. Iyakun lamun bukti eta tetep mingkum ti aranjeun kabeh sa isruna 20 sabirun anu sabar. Yaglibu anu ngelehkeun itu isrun mi'atain kana 200. Wa iyakun jeung lamun tema bukti mingkum eta tetep ti aranjeun kabeh sa mi'atun 100 yaglibu anu ngelehkeun itu mi'ah alfan kana 1000 minal ladina ti jalma-jalma kafaru anu kufur itu ladina biannahum kana sanyana itu kafaru eta qaumun hiji kaum la yafqahuna anu teu ngarti itu kaum. Hadasana Sa'ali bin Abdullah hadasana sa Sufyan an Aman Umar an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma lama nazala sama-sama salungsur naon ayat iyyakum minkum isrun sabirun yaglibu mi'aten fakutiba maka dipardukeun alaihim ka itu kaum Allah yafirro kana yen ulah kabur saha wahidun salah saurang min asyaratin tina 10 pakola mangkanya rio saha Sufyan goyro marratin barinah teu sakali atawa teu sabalik Allah yafirro isrun Allah yafirro kana yen ulah kabur saha isrun 20 min mi'atin tina 200 sumana zalatul lungsur naon al ayat al ana khaffafallahu ankum al ana ayeuna khopapa geus ngentengkeun salo Gusti Allah angkum ti aranjeun kabeh al aya. Pakutiba mangka dipardukeun Allah naon Allah yafirro yen ulah kabur sahami atun 100 min mi'ata ini tina 200 zada nambahan sasupyan marrotan dina sabalikan. Nazalat yasunungsur ayat haridil mu'minina alal qital iyyakum minkum isruna sabirun. Qala sasupyan wa qala sareng ngadawu sa Ibnu Subrumah wa ura jeung ditinggalikeun itu Ibnu al amro kana urusan bil ma'ruf atawa kana marentah bil ma'ruf kana hade wan nahya jeung kana ngalarang anil munkar tina mungkar mislah hada kana pantarna ieu hadis al ana khafafallahu ankum wa alima jeung mapatahan Allah annafikum sanyana eta tetep diaranjeun kabeh dupan ari kalemahan al ayah ila qaulihi wallahu ma'as sabirin. Hadasana Yahya bin Abdullah as-Sulami akhbarana sa Abdullah bin Mubarak akhbarana sa Jarir bin Hazim qala itu Jarir akhbaroni saha Zubair bin naon teh Hirrit bin Hirrit an Ikrimah kata beti Ikrimah an Ibnu Abbas kata beti Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqala Ibnu Abbas lama nazala sama salung sur ayat iyyakum minkum yusruna sabirun yaglibu mi'atain syaqqa masyarakat naon dalika itu ayat alal muslimin ka muslimin hina fa purido dina nalikana dipardukeun alaihim ka itu muslimin Allah yafiro kana yen ulah kabur saha wairun salah saurang min asyaratin tina 10 pajaatul datang naon atapipu kamurahan pakola mangka nyarita itu Ibnu Abbas al ana khafafallahu ankum wa alima anna fikum du'fan fa iyyakum minkum mi'atun sabiratun yaglibu mi'atin. Qala Ibnu Abbas falamma khaffafa mangka sama-sama ngentengkeun sallallahu Gusti Allah anhum ti itu kaum atawa ti muslimin minal iddati tina bilangan naqasa ngurangan minas sabri tina kasabaran biqadrima kalawan ukuran perkara hukpi pa anu dientengkeun itu manhum ti itu kaum surah Baroah. Walijatan lilana mah kapanjang walijatan ari lapan walijah eta kula syai'in saban-saban perkara adkhol ta anu ngasupkeun anjeun hukana itu fi syai'in dina hiji perkara ngaranna teh walijah. As-suqoh ari lapan suqoh eta sapar lumaku. Al-khobbal ari lapan khobbal eta al-pasad ruksak. Wal khobbal jeung ari lapan khobbal eta al-mautu maut. Bisa pasad bisa maut. Wala tafti jeung ulah wala tafti jeung ulah mitnah anjeun ka kami la tuwabbih ulah ngaweweleh anjeun ka kami karhan ari lapan karhan wa kurhan wahidun eta teh samakna muddakhalan ari lapan muddakhalan eta yudkhaluna arasup itu kaum pihi dina itu mudkhal yajmahun ari lapan yajmahun eta yasraun gagancangan itu kaum
Wal mu'tafikat jeung ari lafaz mu'tafikat itapakat eta nu kaduana eta tibalik in qalabat tegasna tibalik biha dina itu qaryah naon al ardu bumi ahwa ari lafaz ahwa eta alqa nibakeun kami huka jalma fi huwatin dina jurang adnin ari lafaz adnun eta holdin langgeng holidin langgeng adan tu adin tu adan tu naonnya ngalanggengkeun adan tu ngalanggengkeun kami biardin kana taneuh ay aqom tu tegasna ngadegkeun kami wa minhu jeung eta tetep tina itu adnun ma'danun ari ma'dan wa yuqalu jeung dibahasakeun fi ma'danin dina tempat cicing sodako anu bener naon fi man batisidkin dina tempat cicing anu bener al khawalib ari lapad khawalib eta al khalib anu sumpah alladzi anu khalapa sumpah itu ladzi nikah kami paqada tuluy cicing itu ladzi badi dina sabada kami waman minnya waman pantes eta ala sawabnya waman jeung jama yahlifu anu sumpah itu manhu kana itu ladzi fil ghabirina dina anu lacut wa yajuzu jeung meunang naon ayakuna yen bukti saha anisa pirang-pirang awewe eta minal khalifah tina lapad khalifah wa ingkana jeung sanajan bukti itu lapad nisa eta jamu dzukur jama mudzakkar fa inna udah sanyana itu lapad jama eta lam yujad teu dipanggihan itu lafad ala takdiri jamihi natapan kana takdir jama' na itu lafad illa harpan kajaba dua huruf parisun kalawan lapad parisun wa fawaris kalawan saperti lapad parisun wa fawaris jeung lapad fawaris wa halikun wa hawalik al khairat ari pirang-pirang kaalusan atawa lapad khairat eta wahiduha ari mufradna itu khairat eta khairatun lapad khairatun wahia sareng ari itu khairah eta al fawadil pirang-pirang kaunggulan murjauna ari lapad murjauna eta muakharuna anu dipandeurikeun kabeh asyifa ari lapad syifa eta sapirun batasan atawa wates wa sareng ari itu syifa eta haduhu batasan Gusti Allah wal jurupu jeung ari lapad jurupu eta mah perkara tajrupu anu urug itu emma minas suyul tina pirang-pirang caah wal audiyah jeung jurang harin ari lapad harin eta hairun logatna dua aya anu ngaburkeun aya anu ruksak hairun eta anu ngaburkeun hairun eta anu ruksak naon teh la'awah ari lapad la'awah eta sapakon eta sapakon nyaah wa piraku parkon wa pirkon jeung leuleus hate waqala jeung nyarios itu anjir sahayeunya sohib idza ma kumtu arhaluha idza ma kumtu di mana-mana teu cicing kami arhalu tah numpakan kami hakana itu naqoh atawa ibil bilailin dina waktu peuting ta'awwa anu marurung hu kana itu ibil ahatar rojuli saperti marurungna hiji lalaki alhazini anu nalangsa baro'atu minallahi wa rasulih ilal ladzina ahadtum baro'atun ari lulubaran eta minallahi ti Allah wa rasulih ilal ladzina kajalma-jalma ahadtum anu janji aranjeun kabeh minal musyrikin ti musyrikin wa qala sa Ibnu Abbas udunun ari lafal udunun eta yusaddaqu dibenerkeun tathuru ngabersihkeun
anjeun hum ka itu ladina wa tazki jeung ngabersihkeun anjeun hum ka itu ladina biha ku itu baroah wa nahuha jeung bangsana itu baroah kasirun eta loba. Atulah kitu. Wa nahuha jeung ari bangsana itu baroah eta kasirun loba. Wa zakat jeung ari zakat eta taat wal ikhlas jeung ikhlas. La yu'tuna anu teu mikeun aranjeun zakat kana zakat, la yashhaduna anu teu nyaksi aranjeun annallaha ta'ala an kana sanyana kalakuan la ilaha illallah. Yudahuna lapa yudahuna eta yusabbihuna nyarupaan. Hadasana saulan hadasana sasumbahan Abi Ishaq sami tu ngadangu kami al-Baro'ah ka Baro radhiyallahu anhu yaqulu itu Baro. Akhiru ayatin ari tungtung ayat nazalat anu lungsur itu ayat eta yastaftuna ka qulillahu yuftikum fil kalalah. Wa akhiru suratin jeung ari akhir surat eta nazalat turun itu surat Baro'ah eta surah Baro'ah. Pasihu fil ardi arba'ata asyur. Pasihu maka kudu lempang aranjeun kabeh fil ardi di muka bumi arba'ata asyurin kana 4 pirang-pirang bulan. Wa'lamu jeung kudu nyaho aranjeun kabeh annakum sanyana aranjeun kabeh eta ghairu mu'jizillah. Ghairu mu'jizi anu teu ngapeskeun Allah. Wa anallaha jeung sanyana Gusti Allah eta muhzil kafirin. Eta anu ngahinakeun atau anu ngapeskeun ka kafirin. Sihu ari lapan sihu eta siru lempang. Hadasana Sa'id bin Ufair hada qala itu Ufair hadasani Sa'ales qala itu Les hadasani Sa'u kelani bin Syihab. Wa barone Sa'u bin Abdurrahman anna Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala itu Aba. Bahasa geus ngutus nikah kami sa Abu Bakrin Abu Bakar fitil kal hujjah fitil kal hajjah dina eta haji. Fi muadzin dina nu dina merenyaho fi muadzinin dina merenyaho kabeh. Bahasa ngutus ka itu muadzin yauman nahri dina poe kiamah. Yauman nahri dina poenan lebaran. Yu'adzanuna diberenyaho itu nu kabeh bimina di Mina. Allah yahuja kana yen ulah munggah haji ba'dal ami dina sabada ieu taun samusyrikun musyrikin wala yatub jeung ulah tawaf bil baiti di Baitullah sahurianun anu tataranjang. Qala Sahumed bin Abdurrahman summa ardapa tuluy nyasadukeun saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi aliin ka Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Wa amara jeung mareta Kangjeng Nabi ka itu Sayyidina Ali ayyudana kana ayyudina kana yen ngabejaan itu Sayyidina Ali bi baroatin kana surah Baroah. Qala sa Abu Hurairah fa adana tuluy merenya ma'ana sartana kami saliun Sayyidina Ali yauman nahri dina poenan lebaran fi ahli Mina di ahli Mina bi baroatin kana Baroah atawa kana lulubaran. Wala yahuja jeung yen ulah munggah haji ba'dal ami dina sabada ieu taun samusyrikun musyrik wala yatub jeung ulah aya nu tawaf bil baiti di Baitullah saurian anu tataranjang. Wa adzanu minallahi wa rasulihi ilan nasi yaumal hajjil akbar anallaha yarbariun. Wa adzanun jeung merenyaho eta minallahi ti wa adzanun jeung ari merenyaho eta minallahi ti Gusti Allah wa rasulihi jeung utusan Allah ilan nasi ka manusa yaumal haji dina poenan haji al akbar anu gede. Anallaha sanyana Gusti Allah eta bariun anu lulubaran minal musyrikin ti musyrikin wa rasuluhu jeung utusan Allah. Fa in tubtum mangka lamun tobat aranjeun kabeh bahwa mangka ari Gusti Allah eta khairun leuwih alus lakum keur aranjeun kabeh. Wa in tawallaitum jeung lamun teu mangawasa tawalla mah ngabalieur. Fa in tawallaitum fa'lamu annakum ghairu mu'jizillah. Wa in tawallaitum dua we nya logatna lamun teu mangabalieur atawa ngawasa aranjeun kabeh fa'lamu mangka kudu nyaho aranjeun kabeh annakum sanyana aranjeun kabeh eta ghairu mu'jizillah anu henteu dihinakeun. Ghairu mu'jizillah eta anu henteu ngahinakeun Allah wa basyir jeung kudu mere beja pikabungaheun anjeun alladzina ka jalma-jalma kafaru anu kufur itu ladina bi adzabin alim kalawan siksaan anu nganyerikeun. Adzanihim mari lafad adzanuhum eta alamuhum apal kami hum ka itu ladina. Hadasana sa Abdullah bin Yusuf hadasana Sales hadasana Sa'u qala sa Ibnu Syihab baroni saha Humaid bin Abdurrahman anna Abu Hurairah qala itu Aba. Bahasa geus gutus kanjeng Nabi nikah kami bit. Bahasa geus ngutus nikah kami sa Abu Bakar radhiyallahu anhu fitil kal hajjati dina eta haji fil muadzinin dina fil muadzinin dina merenyaho. Bahasa anu ngutus itu muadzinin hum bit. Bahasa anu ngutus hum ka itu muadzinin yauman nahri dina poenan mencit
yudanuna anu diberenya itu nu kabeh bimina di Mina ala yahuja kana yen teu munggah haji deui ba'dal ami dina sabada dina sabada taun sa musyrikun walayatu fabil baiti sauriyanun qala sahumen summa ardapat tulunya sadukeun itu Sayyidina Ali Nabi sallallahu alaihi wasallam summa ardapat kaliwat Suma dapat tulinya sadukeun Nabi sallallahu alaihi wasallam bi aliin ka Sayyidina Ali. Sa Nabi sallallahu alaihi wasallam bi aliin ka Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Fa amara tuluy mareta kang Nabi ka Sayyidina Ali ayyudana kana yen merenyah diberenyah itu Sayyidina Ali bi baraatin kana lulubaran. Qala Abu Hurairah fa adzana tuluy ngabejaan atawa merenyah ma'ana sartana kami sangaliun Sayyidina Ali fi ahli Mina di ahli Mina yauman nahri dina poenan mencit bi baraatin kana baroah atawa lulubaran. Wala yahuja jeung yen teu aya nu munggah haji eta tetep bandal ami dina sabada ieu taun sa musyrikun jalma musyrik. Wala yatub jeung ulah tawaf bil baiti sauriyanun. Ilal ladzina ahadtum minal musyrikin ilal ladzina kajaba jalma-jalma ahadtum anu geus janji aranjeun kabeh minal musyrikin ti musyrikin. Hadasana sa Isa hadasana sa Yaqub bin Ibrahim hadasana sa Abi an Saleh an Ibnu Syihab ana Humaid bin Abdurrahman eta baru nyaritakeun itu Humaid hu ka itu Ibnu Syihab Anna Abu Hurairah sanyana Abu Hurairah eta baru nyaritakeun itu Abahu ka itu Humaid anna Abu Bakrin sanyana Abu Bakar radhiyallahu anhu eta ba'asa ngutus ka itu Abu Bakar saha dihareup fil hajjati dina haji allati anu amaru geus ngangkat pimpinan hu ka itu Abu Bakar sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaiha kana itu hajjah qabla hajatil wada dina sameme haji wada fi rohtin di hiji golongan yu adinu anu ngabejaan itu Abu Bakar finnasi di manusia Allah yahujanna yen ulah munggah haji nyaan itu nas ba'dal ami dina sabada ieu tau kaharep Allah yahujana kana yen ulah munggah haji ba'dal ami dina sabada ieu taun sa musyrikun musyrik walayatu fabil baiti sauriyanun fakana mangka bukti sahume dia kulo eta nyarita hume dia umun nahri ari poe mencit eta yaumul hajil akbar poenan haji akbar min ajli hadis si Abi Hurairah tina arah-arah hadisna Abu Hurairah faqatilu aimmatal kufri innahum la aimana lahum faqatilu maka kudu merangan aranjeun kabeh aimmatal kufri ka pirang-pirang pimpinan kafir innahum sanyana itu aimmah eta la aimana teu percaya salahum itu aimmah. Hadasana sa Muhammad bin Musanna hadasana saya ya hadasana sa Ismail hadasana sa Said bin Wahab qala itu Zaid kuna bukti kami indah Hudzaifah eta disandingan Hudzaifah faqala maka nyarita itu Hudzaifah ma baqiya min asabi hadhil ayat illa salasa ma baqiya henteu tumetep min asabi hadhil ayatina ieu pirang-pirang ashabil adil ayat anu ngabogaan ieu ayat saha ila salasah kajabatilu wala minal munafikin jeung teu ti munafikin saha ila arba'ah kajaba opat faqala mangka nyarita sa Arabiun Arabi innakum sanyana aranjeun kabeh eta sahabat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam teu biru nyaritakeun aranjeun kabeh naka kami falanadri tuluy henteu apal kami pama mangka ari naon balu haulai ladina ari baru karna ieu jalma-jalma bekirun anu ngaruksak itu ladina buyutana kana pirang-pirang imah urang sadayana wa yasrikuna jeung maling itu ladina alaqona kana pirang-pirang harta abdi sadaya qala nyarita itu Hudzaifah ulaika itu ladina etal fusak pirang-pirang jalma fasik ajal anu hina lam yabqa anu teu tumetep minhum ti itu fusak saha ila arba'ah kajaba opat ahaduhum ari salah sajana itu arba'ah eta syekhun kabir aki-aki anu kolot lau saroba lamun teh manginum itu syekh alma kana cai albarid anu tiis lama wajadu tamu almanggihan itu syekh bardahu kana tiisna itu maun walladzina yaknizuna dzahaba wal fiddah wala yunfikuna fi sabilillah walladzina jeung jalma-jalma yaknizuna anu ngagudangan itu ladzina adzahaba kana emas wal fiddah jeung kana perak wala yunfikuna jeung teu nganapakeun itu ladzina hakana itu dzahab fi sabilillah di jalan Allah fabashir maka kudu mere beja pikabungaheun anjeun hum ka itu ladzina bi adzabin alim kalawan siksaan anu nganyerikeun hadasana salah hakim an bin nafi akhbarana sa Syuaib hadasana sa Abu Zinad anna Abdurrahman al-A'raj hadasa eta nyaritakeun itu Abdurrahman hu ka itu Zinad Abu Zinad
Anau sanyana itu Abdurrahman eta qala itu Abdurrahman hadasana Abu Hurairah radhiyallahu anhu anau sanyana itu Abu Hurairah eta sami'a ngadangu itu Abu Hurairah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu nabi yakunu bukti naon kan suahadikum gudang salah sahiji aranjeun kabeh yaumul kiamat dina poe kiamat eta sujaan aqra orai sujaun aqra. Hadasana sa Qutaibah hadasana sa Sa'id hadasana sa Jarir an Hasan an Zaid bin Wahab qala itu Zaid maratu ngaliwat kami ala Abi Dzar ka Abi Dzar bi Robadah di tanah Robadah fakultu maka nyarita kami ma eta naon angzilu anu ngeureunkeun itu ma ka anjeun bi hadhil ardina ieu taneuh qala itu Abi Dzar kunna bukti kami eta bisa mimiti Syam pakoratu tuluy nyarita kudu maca kami kana ayat walladzina yaknizuna dzahaba wal fiddah wala yunfikuna fi sabilillah fabashshirhum bi'adzabin alim qala sa Muawiyah ma hadhihi henteu ari itu ayat eta pina di kami ma hadhihi henteu ari itu ayat eta illa fi ahlil kitab kajaba di ahli kitab qala itu abi kultu ngucap kami inna sanyana itu ayat eta lafina yakin di kami wa fihim jeung di itu ahli kitab yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam fatuqwa biha jibahuhum yauma yuhma dina poenan dipanaskeun naon 'alaiha itu dhahab fi nari jahannam dina neraka jahannam patukwa maka dialungkeun biha dina itu nar naon jibauhum tarangna itu ladina wa junubuhum jeung gigirna itu ladina wa dhuhuruhum jeung tonggongna itu ladina adza ari ieu eta mah perkara kana sum anu geus nyimpen atau ngagudangan aranjeun kabeh li anfusikum pikeun pirang-pirang diri aranjeun kabeh fadukum maka kudu ngarasakeun aranjeun kabeh makana perkara kuntum anu bukti aranjeun kabeh taknizuna eta nyimpen aranjeun kabeh kana eta mah. Wa qala Ahmad bin Su'aib bin Sabib bin Sa'id hadasana saha Abi an Yunus an Ibnu Syihab an Khalid bin Aslam qala itu Khalid kharajna keluar kami ma'a Abdillah bin Umar faqala maka nyarita itu Abdullah hadza ari ieu eta qabla an tunazzala tina samemeh yen dilungsurkeun ana zakatu ayat zakat falama unzalat maka samang-samangsa dilungsurkeun itu ayat ja'ala tangga jadikeun hakana itu zakat salo Gusti Allah tuhron kana bersih lil amwal pikeun pirang-pirang harta inna iddata syuhur indallahi isna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard inna iddata syuhur sanyana bilangan pirang-pirang bulan indallahi munggu Allah eta isna asyar 12 naunana syahron bulana fi kitabillah dina kitab Allah yauma khalaqa dina poenan ngadamel Allah as-samawat kana pirang-pirang langit wal ardu sareng bumi min haita tetep dina itu isna asyar arbaatun ari opat hurumun anu diharamkeun perang Al-Qayyimu ari lafad al-Qayyimu eta huwa ari itu lafad al-Qayyimu eta al-Qayyimu anu ngadegkeun. Hadasana sa Abdullah bin Abdul Wahab hadasana sa Hamad bin Zaid an Ayyub an Muhammad an Ibni Abi Bakrah an Abi Bakrah an Ibnu Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi inna zamana sanyana ieu zaman eta wa inna zaman sanyana zaman eta qadis tadaro nyata muter itu zaman kahayati saperti tingkahna itu zaman yauma khalaqa dina poenan ngadamel sallallahu Gusti Allah as-samawat kana pirang-pirang langit wal ardu sareng bumi asanatu ari sataun eta isna asyara 12 naunana syahron bulana minha eta tetep dina itu isna asyar arbaatun ari 4 bulan hurumun anu diharamkeun perang salasun ari anu tilu mutawaliyatun eta tuluy-tuluy Dzulqa'dah wa Dzulhijjah wal Muharram wa Rajab jeung ari bulan Rajab eta mudharrul ladzina mudharra eta anu tengah-tengah alladzi anu baina jam Jumada wa Sya'ban di antara 2 Jumadil wa Sya'ban jeung Sya'ban Jumadil Ula, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban. Saniyas naini idhuma fil ghor. Saniyas naini ari anu kadua tina anu dua eta idhuma dina waktuna itu Abu Bakar sareng Kangjeng Nabi fil ghor eta dina guha. Ma'ana ari lafad ma'ata eta nasiruna anu nulungan ka kami. As-sakinah ari lafad sakinah eta fa'ilah minas sukun. Sukun mapan paeh nyantai we api paeh hadasana sa Abdullah bin Muhammad hadasana sa Haban hampura we kitunya bisi salah ieu bisi salah ngaran Allah langkung uningannya hadasana sa Hamam hadasana sa Sabit hadasana sa Anas qala itu Anas hadasani sa Abu Bakar radhiyallahu anhu qala itu Abu kuntu bukti kami eta Nabi sallallahu alaihi wasallam fil ghor dina guha Paroa itu tuli ningali kami asal musyrikin kana tapak musyrikin. Kultu ngucap kami ya Rasulullah law anna ahadahum lamun masanyana salah sahijina itu musyrikin ropa eta ngangkat itu ahad. Qadamahu kana keneungna itu ahad ro'atah bakal nempo itu ahad naka kami sarerea kitu dua anjeung Nabi.
Qala Nabi ma dzannuka teu ari sangkaan anjeun bisnaini kana duaan Allahu ari Gusti Allah eta salisuhuma anu katiluna itu isnain. Engko dinu sejen mah keteranganna geuningan. Nu katiluna teh naon? Setan. Tapi lamun naon? Ari aris jeung syahid mah nu katiluna Allah. Lamun tiluan nu kaopatna Allah. Monek maling babarengan kumaha? Niatna goreng. Hadatsana Abdullah bin Muhammad hadatsana Sabi ibnu Uyainah an ibnu Jurej an ibnu Abi Mulaika an ibnu Abbas radhiyallahu anhu ana sanyana Ibnu Abbas eta qala Ibnu Abbas hina waqa'a dina waktuna nutumiba bainahu eta tetep antarana itu Ibnu Abbas wa baina Ibnu Zubair jeung antarana Ibnu Zubair kultu ngucap kami Abuhu ari bapana itu Ibnu Zubair eta Zubair wa ummuhu jeung ari ibuna itu Ibnu Zubair eta Asma wa khalatuhu jeung ari bibina itu Ibnu Zubair eta Aisyah wa jadduhu jeung ari akina itu Ibnu Zubair eta Abu Bakrin wa jaddatuhu jeung ari akina itu Ibnu Zubair eta Sofiyah akina deui wa jaddatuhu jeung ari ninina itu Ibnu Zubair eta Sofiyah Siti Sofiyah Fakultu maka nyarita kami li Sufyan ka Sufyan isnaduhu ari sanadna itu hadis eta pakola nyarita itu Sufyan hadasana geus nyaritakeun itu Sufyan ka kami pasagola tuluy nungkulkeun ka itu Sufyan saana insanun manusa walam yakul jeung teu ngucap sa Ibnu Jurayj hadasani sa Abdullah bin Muhammad qala itu Abdullah hadasani sa Yahya bin Ma'innya Hadasana saha Hajjaj qala saha Ibnu Jurayj qala saha Ibnu Abi Mulaikah wa kana sareng bukti eta tetep bainahuma di antarana duanana naon saeun hiji perkara pagodautu tuluy indit kami ala bin Abbas ka Imam Ibnu Abbas waqtu maka nyarita kami aturid naha maka maksud anjeun antu qatil kana yen maseaan anjeun Ibnu Zubair ka Ibnu Zubair patahilu mangka ngahalal patahilu tuluy ngahalalkeun anjeun haramallah kana paharaman Allah Pakola mangka nyarios itu Ibnu Abbas. Ma'adallah hari tempat panjalindungan eta Allah. Innallaha sanyana Gusti Allah kataba eta geus mardukeun Allah. Kataba eta geus masikeun Allah Ibnu Zubair ka Imam Ibnu Zubair wa Bani Umayyah jeung ka Bani Umayyah muhillina eta anu ngahalalkeun kabeh wa ini sanyana kami wallahi demi Allah eta la uhillu teu ngahalalkeun kami hu ka itu Ibnu Zubair abadan dina salawasna qala itu Ibnu Abbas qala sa anasu manusa bayi kudu ngabeat anjeun li bin Zubair ka Imam Ibnu Zubair fakultu mangka nyarita kami wa aina jeung eta di mana bihadzal amri kana ieu urusan anu ti itu Ibnu Zubair wa ma'abuhu jeung anapun ari bapana itu Ibnu Zubair eta pahawariyun Nabi eta ahawariyunna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yuridu ngamaksud itu Ibnu Abbas Az-Zubair ka Zubair wa amajaduhu jeung anapun ari akina itu Ibnu Zubair fasahibul ghor mangka eta anu ngabarengan di kuha yuridu ngamaksud itu Ibnu Abbas Abu Bakrin ka Abu Bakar wa ummuhu jeung ari ibuna itu Ibnu Zubair eta padatun nitok Padatun nitok mangka eta ahli nyarita atau ahli bener yuridu ngamaksud itu Ibnu Abbas Asma ka Siti Asma wa ma qalatuhu jeung anapun ari bibi na itu Ibnu Zubair eta fa umul mukminin mangka umul mukminin yuridu ngamaksud itu Ibnu Abbas Aisyah ka Siti Aisyah wa ma amatuhu jeung anapun ari bibi na itu Ibnu Zubair asabun amah lain bibi merenya nya tah bibi ti indung wa ama ti bapa wa ama amatuhu jeung anapun ari bibi ti bapana itu Ibnu Zubair eta zaujun Nabi bojona Kangjeng Nabi yuridu ngamaksud itu Ibnu Abbas Khadijah ka Siti Khadijah wa ama ammatun Nabi jeung anapun ari bibi ti indungna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pajadatuhu mangka eta nini na itu Ibnu Zubair yuridu ngamaksud itu Ibnu Abbas Sofiyah ka Siti Sofiyah sumafipun tuluy karaksa itu kaharu fil islami dina Islam saha qoriun anu maca lil Quran kana Quran wallahi demi Allah in wasalu lamun teh manepungkeun itu nu kabeh nika kami wasalu teh nepung itu nu kabeh nika kami min qaribin ti baraya lamun ditepung-tepung cenah baraya keneh pan urang teh ka Ibnu Zubair teh wa in rabbu jeung lamun ngurus
itu nu kabeh nikah kami robba tah ngurus nikah kami saha akfaun anu nyukupkeun kiromun anu jadi kamulyaan. Bahkan cenah lamun kami diurus alus keneh diurus ku maranehanana. Faasaro mangka ari tapak milihna itu robbuni eta at-tuwaitat bani tuwaitat wal usamat jeung bani usamat wal humaidat jeung bani humaidat. Yuridu ngamaksud itu Ibnu Abbas abtonan kana turunan min bani min bani Asad bani Tuwait bani Usama wa bani Asad. Inna bani Abil As nyana Ibnu Abil As yazuru barozu eta bijil itu Ibnu Abil As yamsi lempang itu Ibnu Abil As al-Qudamiyah ka anu ngadohirkeun kagagahan. Yani ngamaksud kami Abdul Abdal Malik bin Marwan. Wa inau jasana itu Abdun eta lawa nilokkeun itu Abdun dan nabahu kana kadana bahu kana dosana itu Abdun. Yani ngamaksud kami Ibnu Zubair ka Imam Ibnu Zubair. Hadasana sa Muhammad bin Ubaid bin Maimun hadasana sa Isa bin Yunus an Umar bin Sa'id qala itu Umar akhbaroni saha Ibnu Abi Mulaikah dakhalna lebat kami ala Ibni Abbas. Pakola mangka nyarita itu Ibnu Abbas ala ta'jabuna nahan teu ngagetkeun aranjeun kabeh Ibnu Zubair ka Imam Ibnu Zubair koma nangtung itu Ibnu Zubair fi amrihi dina urusanana Ibnu Zubair hada anu ieu. Pakultu mangka nyarita kami la uhasibina yakin merhitungkeun kami nafsi kana diri kami lahu ka itu Ibnu Zubair makana perkara hasibatu anu ngitung kami hakana itu nafsun li Abi Bakrin ka Abu Bakar wala li Umar jeung teu ka Umar walahuma jeung teu ka itu Abu Bakar jeung Umar kana bukti itu duanana eta aula anu ngurus bikul li khairin kana saban-saban kaalusan minhu ti itu Ibnu Zubair. Wa qultu jeung nyarita kabi Ibnu Ammati Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Ibnu Zubair jeung Imam Ibnu Zubair wa Ibnu Abi Mulaikah wa Ibnu Akhi Khadijah wa Ibnu Ukhti Aisyah. Faida huwa mangka di Madinah nalikana ari itu Ibnu Zubair ya ta'ala eta ngaluhuran itu Ibnu Zubair aniti kami wala yuridu jeung tengah maksud itu Ibnu Abbas dalika kana itu ya ta'al. Fakultu mangka nyarita kami makuntu teu bukti kami aduna eta nyangka kami anisanyana kami eta a'ridu ngabalieur kami hadza kana ieu min nafsi tina diri kami. Payada'a tuluy ninggalkeun itu Ibnu Abbas sukana itu lapad. Huna kana itu za wa ma uro jeung teu ningali kami hukana itu Ibnu Abbas yuridu ngamaksud itu Ibnu Abbas soiron kana kaalusan wa ingkana jeung lamun teh bukti wa ingkana lamun bukti labuda eta misti li ay yaruba kana yen ngurus hakaharepnya nikah kami sahabanu ammi turunan paman kami ahabu eta leuwih mika cinta ilaya munggu kami min ayyaruba tinimbang yen ngurus nikah kami sagoiruhum salianti itu banu. Wal muallafati qulubuhum wal muallafah jeung ari anu dibungahkeun atau anu dileuleuskeun naon qulubuhum pirang-pirang hatena itu ladina. Qala sa Mujahid ya ta'allafu ngabungahkeun kami hum ka itu ladina bil atiyah Hadasana sa Muhammad bin Katsir akhbarana sa Sufyan an Nabi Sufyan an Ibni Abi Nu'min an Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala itu Abi Bu Isa diutus itu Abi Sa'id ila Nabi sallallahu alaihi wasallam bisaid puji perkara pakosama terus ngabagikeun ka Nabi hukana itu syekh baina arba'ah di antara opat wa qala sareng nyarita itu Abi Sa'id ata'alapu naha ngabungahkeun kami hum ka itu arba'ah faqala maka nyarios atau nyarita sarojul di lalaki ma adal tatu adil anjeun faqala maka nyarios ka Nabi yahruju kaluar min di yahruju bakal kaluar
mindi diitina bagian kami hada anu ieu sakaumun hiji kaum yamrokuna anu ngudar itu kaum minad dini tina agama alladzina ari jalma-jalma yalmizuna anu nyacan itu ladina almutawwiin ka anu taat kabeh minal mukminin ti mukminin yalmizun ari lapar yalmizun eta yaibun nyacan wajuhdahum jeung ari wajuhdahum jeung ari lapar juhdahum wajahdahum jeung lapar jadahum eta tokot tuhum kakuatanana itu ladina hadasani sahabat Syar bin Khalid Abu Muhammad tegasna Abu Muhammad akhbarona sa Muhammad bin Ja'far an Syu'bah an Sulaiman an Abi Wa'il an Abi Mas'ud qala itu Abi lama umirna sama-sama diparentah kami bisodakoh kana sodakoh kunata bukti kami eta natahammulu mawa kami pajatul datang saha Abu Ukel binis pisoin kalawan satengah so wajah sa insanun bi aksarin kalawan leuwih loba minhu tina itu nispun Pakola maka nyarita sal munafikun munafikin inallah sajenna Gusti Allah eta lagoniun anu teu butuh Allah an sedekah tina sedekah hada anu ieu wa ma fa'ala jeung teu migawe hadzal hada kana ieu salahor anu sajian ila riaan kajaba anu ria panazalat mangka lunsur ayat alladzina yalmizuna ta mutawwi'ina minal mu'minin fi shadaqat walladzina la yajiduna illa juhdahum alaya. Hadasana sa Ishaq bin Ibrahim hada qala itu Ishaq tu ngucap kami li Abi Usama ka Abi Usama ahdasa geus ngabejakeun kum karanjeun kabeh sahaza Zaidah an Sulaiman an Syaqiq an Abi Mas'ud al Ansori qala itu Abi kana bukta sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya muru eta merenta kanjeng Nabi asbi sedekah kana sedekah fayata payuh talu mangka mikulkeun sahaduna salah sahijina urang sadayana hatta yaji sehingga datang itu ahad bil muddi kalawan sakmud wa inna li ahadihim jeung sanyana eta tetep ka salah sahijina itu ladina al yaum dina hiji poe mi'ata alfin kana 100.000 kana kaya sanyana itu ahad eta ya yuridu ngasongkeun itu ahad binafsihi kudirina itu ahad istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum sab'ina marrah istaghfir kudu istaghfir mepek menta panghampura anjeun lahum pikeun itu munafikin aw la tastaghfir atawa henteu menta panghampura anjeun lahum ka itu munafikin in tastaghfir sanajan menta pangampura anjeun lahum ka itu munafikin sab'ina marrah kana 70 balikan. Hadasana sa Ubaid bin Ismail an Abi Usama an Ubaidillah an Nafi an Ibni Umar radhiyallahu anhu maqala Ibnu Umar lama tufiya sama-sama di mawatan lama tufiya sama-sama di paehan sa Abdullah jaa datang sa ibnuhu anakna itu Abdullah bin Abdullah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nasalu pasala tuluy menta itu ibnu ka itu Kangjeng Nabi ayyutia kana yen mikeun itu ibnu ka Nabi komisahu kana baju kurungna itu Abdullah yukapinu anu ngapanan Kangjeng Nabi pihi dina itu komis abahu ka bapana itu ibnu fa tuluy mikeun itu ibnu ka Nabi semasala tuluy menta itu ibnu ka Nabi ayyusolli kana yen nyolatan alaihi ka itu Abdullah atawa ka Abu Pakoma mangka nyarita sa Rasulullah pakoma mangka ngadeg sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusolli kana supaya nyolatan Kangjeng Nabi pakoma mangka ngadeg sa Umar Sayyidina Umar pakhoda tuluy nyekel itu Sayyidina Umar bisau bin Nabi kana raksukan Kangjeng Nabi sallallahu ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pakola tuluy nyarios itu Sayyidina Umar ya Rasulullah tu soli rek nyolatan anjeun alaihi ka itu Abdullah wa qonna jeung nyata geus ngalarang ka anjeun sa waqadna hajin nyata geus ngalarang ka anjeun sarobu ka pangeran anjeun antu soliya kana yen nyolatan anjeun alaihi ka itu Abdullah faqala maka nyarios Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna ma khayyara pastina dititah milih ni ka kami salo Gusti Allah faqala maka nyarios itu Sayyidina Umar istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum sab'ina marrah wa sa'azidu jeung jeung bakal nambahan kami hukana itu kawal ala sab'in kana 70 lamun cikalongan 70 ditamahan asal dihampura we. Qala itu Sayyidina Umar innahu sanyana itu Abdullah eta munafikun munafik. Qala nyarita itu Sayyidina Umar fa sholat tuluy nyolatan alaihi ka itu Abdullah sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa anzala terus ngalungsurkeun sallallahu Gusti Allah kana ayat wala tusolli ala hadim minhum mata abada. Wala tusolli ulah nyolatan anjeun ala hadim ka hiji jalma minhum
ti itu munafikin mata anu maot itu ahad abadan dina salawasna wala takum jeung ulah salat anjeun ala qabrihi dina luhureun kuburanana itu ahad. Hadasana Yahya bin Bukair hadasana Sa'ales an Ukel wa qala sagairuhu hadasani Sa'ales hadasani Sa'ukel an Ibnu Syihab qala Ibnu Syihab ahbarani Ubaidillah bin Abdullah bi an Ibnu Abbas an Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu anna sayyidina Sayyidina Umar eta qala nyarios itu Sayyidina Umar lama mata sama-sama sapae sa Abdullah bin Ubay bin Salul do iya digero lahu ka itu Abdullah sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diusoliyakana supaya nyolatan kanjeng Nabi alaihi ka itu Abdullah falamma qoma maka sama-sama sang kadang sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasabtu tumatab kami ilaihi di kangjeng Nabi fakultu maka nyarita kami ya Rasulullah atuh soliyana harek nyolatan anjeun alam ni Ubay ka Ibnu Ubay faqad qala jeung nyata geus nyarita itu Ibnu Ubay yaumi kada yauma dina hiji poe kada kana anu wa kada jeung kana anu qala itu Umar uadidu ngitung kami alaihi ka itu Ibnu Ubay kaulahu kana ucapan Ibnu Ubay terus saya meureun ku Sayyidina Umar teh disebutan omongan Abdullah bin Ubay teh ka Nabi kada ya Rasul ya kieu macek Nabi fatabasama teras mesem sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qala Nabi akhir anni ya Umar kudu manderikeun anjeun anni ti kami geus cenah repeh heula atuh ya Umar Sayyidina Umar falama aksar tu mangka samang-samangsa ngalobakeun kami alaihi ka itu Ibnu Ubay. Jadi Sayyidina Umar keur ngobrol teh geus repeh heula atuh cenah cek saha teh cek kanjeng Nabi teh ini sanyana kami eta khuyir tu dititah milih kami faktar tu tuluy milih kami lau alamu lamun teh apal kami ani sanyana kami inzitu lamun teh nambahan kami ala sab'in kana luhureun 70 yubartah bakal dihampura salahu itu Ibnu Ubay lazidatu tah yakin nambahan kami alaiha kana itu sab'in qala itu Umar pas salat teras nyolatan alaihi ka itu Ibnu Ubay sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suman soropat tuluy malengos kanjeng Nabi falam yamkus tuluy teh cicing kanjeng Nabi ila yasiron ka jabasa kedeung hatta nazala sehingga yang datang saha nazalat sehingga yang datang atau turun naon al ayatani dua ayat min baroah tina surah baroah wala tusalli ala hadim minhum mata abadan ila qaulihi wa hum fasiqun qala Sayyidina Umar Pak tu tuluy kaget kami ba'du dina sabada itu kaul min jur'ati tina ngabarenganana kami ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wallahu jeung ari Gusti Allah wa rasuluhu jeung utusan Allah eta alamu langkung uningan wala tusalli ala hadim minhum mata abada wala takum ala qabrihi hadasani sa Ibrahim bin Muntir hadasana sa Anas bin Iyad an Ubaidillah an Nafi an Ibnu Umar radhiyallahu anhu ma'ana usahana itu Ibnu Umar eta qala Ibnu Umar lama tufiya sama-sama sa dipaehan sa Abdullah bin Ubay jaat datang sa ibnuhu anakna itu Abdullah bin Ubay bin Abdillah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa ata tulimikeun itu ibnu muka kangjeng Nabi komisahu kana gamisna itu Abdullah wa amara jeung marentah itu ibnu huka itu kangjeng Nabi ayak pina kana yen ngapanan kangjeng Nabi huka itu Abdullah fi dina itu komis sumakoma telas ngadeg sa kangjeng Nabi yusoli nyol salat kangjeng Nabi alaihi ka itu Abdullah fa khoda tuluy nyekel sa Umar Sayyidina Umar bin Khattab bisau bihi kana anggoanana kangjeng Nabi pakola itu Sayyidina Umar tu soli rek nyolatan anjeun alaihi ka itu Abdullah wa bari ari itu Abdullah eta munafikun munafik wa qonna haja nya tegas ngalarang ka anjeun sallallahu Gusti Allah antas tagfir kana yen minta pangampura anjeun lahum ka Gusti Allah ka Gusti Allah lahum ka itu munafikin qala Nabi innama khuyirni saha Allah Gusti Allah au akhbarni
Faqala itu Sayyidina Umar istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum sab'ina marrah fala yaghfirullahu lahum. Faqala Nabi, sa'azidu ta bakal nambahan kami hu kana itu istighfar ala sab'in kana 70. Qala Sayyidina Umar fa salatul salat kanjeng Nabi alaihi kahare fa salatul nyolatan alaihi ka itu Abdullah sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salaina jeung salat kami mau sartana kanjeng Nabi. Sumahan salat tuluy ngalusurkeun salam Gusti Allah alaihi ka kanjeng Nabi kana ayat wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Wala takum jeung ulah nangtung anjeun ala qabri dina luhurun kuburanana itu ahad. Innahum sanyara itu munafikin eta kafaru kufur itu munafikin billahi ka Allah wa rasuli jeung ka utusan Allah wa matu jeung paeh itu ladina atawa ya munafikin wa hum bari ari itu ladina atawa munafikin eta fasikun fasik. Saya lipuna billahi lakum idang qalabatum ilaihim. Saya lipuna bakal sumpah jalma-jalma billahi kalawan jenengan Allah lakum ka aranjeun kabeh. Idang qalabtum di mana-mana narima balik itu ae. Idang qalabtum di mana-mana narima balik aranjeun kabeh ilaihim ka itu ladina atawa jalma-jalma itu rindu karena supaya ngabalieur aranjeun kabeh anhum ti itu jalma-jalma faridu. Maka kudu ngabalieur aranjeun kabeh anhum ti itu ladina atawa jalma-jalma innahum sanyana itu jalma-jalma eta rijsun najis wa ma'wahum jeung ari tempat balikna itu ladina atawa jalma-jalma eta jahannam jazaan tegasna babales bima ku perkara kanu anu bukti itu ladina yaksibun eta migawe itu ladina. Semenang tilu can ada sana saya ada sana